Hari ini saya akan ke rumahnya seorang maestro trompet, mungkin boleh dibilang trompet Sunda. Kalau yang dulunya mungkin trompet Sunda itu seorang maestro itu Abah Uhi. Nah sekarang ada yang penerusnya, sekarang diteruskan sama Mang Dapet. Nah hari ini saya akan wawancara Mang Dapet, akan podcast Mang Dapet, bagaimana sejarah Mang Dapet berawal dari awal dia belajar main trompet sampai berjalannya main trompet sampai akhirnya sekarang menjadi mungkin boleh dibilang seorang maestro juga, maestro trompet di Bandung Timur. Nah untuk keseruan lebih lanjutnya ditonton terus video ini ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya untuk supaya lebih berkembang lagi channel saya. Yang keduanya mungkin kalau ada video terbaru dari saya tidak akan ketinggalan. Begitu ya. Yuk ikuti terus perjalanan Ceko Atribon. Ayo teman-teman semua, mungkin saya hari ini mau berangkat ke rumah Mang Dapet. Ikuti terus ayo. Nah akhirnya kita sampai di rumah Mang Dapet. Kita langsung menuju rumah Mang Dapet ya. Ayo. Assalamualaikum. Ayah itu Mang Dapet. Nah, kening ayah Mang Dapet. Iya Mang Dapet teh. Damang mah, aduh, langsung kalau betul. Ya. Nah, bagi sadana, kurang ada tempat panggil sareng Mang Dapet teh. Asarna ayeuna panginten maestro trompet di wilayah Bandung Timur. Trompet muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring ayeuna tos penak sareng Mang Dapet. Sebatna seorang maestro trompet muda di wilayah Bandung Timur, khususnya Mang Dapet sanes Bandung Timur hungkul panginten Bandung berenya biasa mencakup Bandung lah gitunya. Tah simkuring teh enak teh hoyong terang sejarahna Mang Dapet pangintennya ti awalna diajar tarompet dugikeun ka ayeuna pangintennya ringkas nama seperti gitulah. Janten mungkin kayak aya pertarusan di abdi terkait Mang Dapet gitu. Nah itu Mang Dapetnya saya Mang Dapetnya ada kumaha ada itu da biasa-biasa iya mah ngobrol ngobrol santai gitu. Biasanya sambil ngarokok ge punten di kasadayana. Da kumargi kumaha atuh ari teu bari nyesep pas teu parubuh gitu. Nah jangan panginten di awalan ku abi ayeuna urang mulai we nya Mang Dapetnya. Panginten awalna ieu mah abi teh hoyong naros ka Mang Dapet teh kieu. Awalna Mang Dapet ti alit ya mah. Mang Dapet ti alit teh kantos teu gaduh cita-cita gitu janten tukang tarompet gitu. Kantos teu gitu aya angan-angan lah gitu janten tukang tarompet. Teu janten teu aya niat jadi tukang tarompet sih. Da sidik sakola mah sakola agama gitu nya nu leuket agamana gitu. Ngan kawitna mah sateu acan kanu tarompet teu apal sih kumaha cara-carana eta teh naon gitu kan nya. Cara niupna kumaha, cara papena kumaha. Tah harita teh abi karasan ka musibahan menuju kelas 2 SMP dinten Jumaat sabanonya loh era sabanonya nyaritakeun kamu musibahan naon ieu teh Mang Dapet teh.
nya abi terjun payung di tanggal muncang 20 meternya ya geuning lobis lobis Aduh. dugikeun ka potong gitu ting-ting teh. potong sampai Terus nya nya ting-ting saberiji potong lah hiji hiji oh gitu tah ngaringkuk genep bulan abi teh nya oh. masa-masa persembuhan teh hampir kan genep bulan nya aki aya tukang tahu dagang tarompet memuat tarompet lain dagang tarompet Oh. jadi beli kok aki teh harga 60.000 carita nama Tarompet asli gitu tarompet sanes asli tarompetan gitu nya nya meskipun tarompet asli kan abi mah kurang paham ieu carana kumaha ieu teh Ya. naon kan gitu nya carita mun dibeli ku aki teh tah maneh daripada ngaringgu genep bulan sok cobaan gitu teh eta nya aki teh mere jimat gitu nya dasar abi teh bisa makena gitu nya jeung ditiu nah sora teh kieu sora soang gitu nya si tarompet teh aral teh si bapak teh Sora mana? soang cenah lagi Sora soang potongkeun tarompet teh geus Loh, dipotongkeun eta teh? dipotongkeun si bapak da aral mun tengah peuting soalnya sora soang gitu nya lah gitu cenah warga eta teh janten Mang Dapet kan udah nuju diajar awal gitu kantos dipotongkeun tarompet perih heula disebut perih jadi purah teh eta tah gitu janten pami anu diarajar gitu nya sigana teh ulah patah jangan ditiru semangat. Itu jangan ditiru ini motongkeun nama ulah ditiru kan intina dinu pembelajaran ieu non teh pami nu hoyong diarajar atau napi kumaha dan teu instan ya nya tah kitu Mang Dapet ge kantos ulah dipotongkeun tarompetna tah kitu aja Mang Dapet nuhun tah harita tos kita langsung cek si bapak teh kieu cenah cagerkeun heula cokor cenah kitu nya kayak geus cager cokor mah maneh yang diajar naon ge kurang cenah dianteur gitu kan nah gitu cenah wargi cokor teh sampean pami sebutna cokor teh sampean urang mah lamun cek bahasa Indonesia nama kaki lah gitu nya tah gitu Ah, pas abdi meranjak keleleng ka halu cerita nama nya di lemur abdi teh aya pencak silat latihan pencak silat gitu nya oh dikasih kaleresan tukang kendangna teh nuju teu damang harita teh anak abdi teh di garendeng gitu nya ku wargi-wargi masih potong sampai masih potong da kusabab hayang nya penasaran hayang lalajo gitu nya oh anak gue tukang kendang abdi teh gek we ujug dia tukang kendang sok cenah tembalan cenah ua cek almarhum teh nya cek tukang kendang nu indung nu anak nu indung gitu nya abi nempasan nah cek jadi bisa kieu teh gitu tah oh tak awalna mah didinya nah bisa tah geus cerita terus aya tukang ngamen ku kacapi sok aya oh lah ya kan ceuli teh ini asal nyeracep ieu nyobaan kacapi bisa gitu nya nu cekonya oh gitu terus aya keyboard leletikan gitu nya tapi aya musikan nyobaan nah leungeun teh jadi bararisa kieu tah encan kan tarompet nya acan kan tarompet tah didinya kebenaran aya tukang tarompet dina pencak silat oh si bapak nitipkeun kieu kayak kali-kali cenah urang dek moal budak ka ditu kitu cek neung ka nya ka rumah almarhum Mang Aum di Cijaura Girang 5 Amang teh saha eta teh Mang Dapet sesepuh lah lamun nya biasa disebut guru tiasa disebut sesepuh tiasa nya mas nu masihan jimat si buhun ka abdi gitu oh tarompet si buhun eta Nya. mohon anu ayeuna entah berantah duka dia mah nya tah dari aya nu menakannya nah gitu mohon wargi cenah ieu sakantenan bewara ieu khususnya Bandung Selatan mohon tah kalau saya Mang Dapet teh tuh nuju manggung ka mana bisa itu teh di Banjaran di Banjaran pas saatosna uwit di Banjaran pangintennya sata acan manggung oh lo satacan manggung satacan manggung di perjalanan si buhun teh tarompet Iya. anu pertama Mang Dapetnya murag cenah di jalan teh nya Mang Dapet dugikeun ka ayeuna teu acan kapenak cenah sanes sabeundel suling sareng palet tungkul tah suling sareng palet cenah warnana teh naon Mang Dapet eta teh dulu teh warna coklat pokoknya mah ieu teh da tos herang pisan si sulingna teh aya memataan nya nya oh tah eta wargi bilih anu menakan eta biasa dihubungi ke Abi lah gitu di komen we di no channel Abi di dia mohon pagieun gitu ras Mang Dapet tah cerita nama tos masa-masa persembuhan abdi nya abi masuk di sekolah oh masuk sekolah kan absen nomor hiji
Mohon. Aldi Juniawan. Oh nya tata can dibahas Mang Dapet teh nami aslina teh saha ta eta gitu. Aldi Juniawan. Tah Aldi eta Juniawan. cenah wargi Mang Dapet teh nami aslina teh Aldi Juniawan. Da di Landi Dapet mah TSDG terus di Landi non di Landian Dapet. Oh gitu cenah jadi TSD eta mah nami Landian nya Dapet. Janten nami teh ya di sekolah Aldi nya di nu kakak Aldi. Ti Paraji Dani barudak ayeuna Dapet. Ngan disaringkat Dapet teh Dani Tarompet gitu. Oh gitu. Ku ayeuna mah padahal Dapet TSDG terus di Landi Dapet gitu. Oh gitu tah gitu cenah wargi lajang Mang Dapet. Tah di sekolah teh nya aya naon sih? Ujian kesenian hari teh. Di tes recorder. Mohon suling recordernya gitu. Pas asup sekolah batur marwa suling ari aing henteu gitu kan da sini kami mimiti abus pisan. Cek pamaman teh cek guru kesenian. Aldi mah cenah da nembe masuk cenah. Tos we cenah terkedah gitu nya. Kena ngiring ujian gitu nya. Sok we Pak abi teh mending nu sanes heula we. Abi teh cicing heula ningalikeun. Teu boga recorder acannya. Pinjem lah gitu nya karenanya. Pak, cabe teh abi tos apal nya. Nu bener namanya da buat nulayan geus cenah diajarna hampir kana 3 mingguna cenah kitu. Mohon nya. Nya abi teh kepayun. Bisa. Langsung biasa eta teh. Bisa. Tah gitu cenah. Oh, dina hate teh nya ieu hikmana rageun tanggal muncang teh gitu nya. Oke, ke pemirsa pilih yang tiasa tarompet atau raga-ragelan ya tanggal muncang. Pilih ulah kita ngolah diturutan. Nah eta mah kalaresan cukang lantaran Mang Dapet panggitannya saprak si saatosna geubis di tanggal muncang teh terjun bebas lah gitu tanggal muncang teh. Janten indra teh janten langkung sensitif nya sensitif pisan di dinya dina pendengaran terus dina pikiran gitu kan nya. Kan ari kanu tarompet kanu kesenian mah kayaknya kudu sekeceli. Kaduana kudu jeung hatena gitu nya. Ayeuna model niup tarompet teu make hatena beneran lempeng gitu. Nya kirang sawirahmananya gitu tah. Tapi kangge wargi sadayana omat ieu mah ulah diturutannya ibaratkeun hoyong tiasa ieu mah niup tarompet atau indra pekana hoyong langkung peka dar naik tangkal muncang ngajeleng di luhur ulah eta mah jangan ditiru. Kan ieu mah kalaresan Mang Dapet tukang lantaranna sapertos kitu wargi tah. Ras rajang deui Mang Dapet rajang. Tah. Dirinya merenan satos di recorder. Tos recorder Ya biasa teh nya sok seueur kudarengung ngalewat kan. Oh Iya tarompetnya kieu cara-carana da sok ngarompet dengekeun ku abi teh didengekeun nya tah nya dicobaan sama memeh tarompet si buhun tah cobaan kieu carana nya si bapak ieu urang ka ditu teh cenah kitu nya ka almarhum Mang Aum cenah ka Cijaura Girang 5 tah tos ka ditu urang mah cenah teu kudu dibeli cenah cik pangniupkeun cenah tarompet abah cenah kitu nya mun katiup dibikeun tah gitu harita teh almarhum teh miwarang ka abi teh lagu di kantun tugas gitu mun teu salah mah nya awal lagu pertama di kantun tugas cik cenah pangniupkeun lagu di kantun tugas nya dicobian ku abi teh tah geus bisa cenah geus we sok mas kawinan cenah sabaraha wadal maneh nya di mas kawinan cerita namanya jadi dipilih ku abdi gitu. Si buhun eta teh. Ku anjeunna dipasikeun ka abdi. Nitip cenah kitu. Tah. Tos eta tahun 2000 hiji nya lumpat kanu pencak silat heula, kanu pencak silat nya. Bari ngadareg-deg da sawan panggung nya. Demam gitu nya. Demam panggung lah kitu sebatna teh. Nya di dinya terus dinu pencak silat nya kanu reak nya khususna reak Bandung Timuran lah gitu nya kadiekeun kanu benjang terus benjang iseng-iseng we abdi kanu rekaman jeung keyboard pas lagu Kali Merah jeung Masa Lalu gitu kakungkur teh nya eta teh aya albumna nya aya nya dialbumkeun kalaresan da sidik asalna teh 2 lagu direkam teh nyebar bumi wah ieu kagok viral urang nyieun deui gitu naon sih albumna teh pas itu Mang Dapet naon sih Dapet Tarompet Sakti Dapet Tarompet Sakti tah wargi sadayana bilih bade hoyong ningal tah dirinya nya pada uninga terbentuklah ayeuna dina dangdut hampir
keseluruhan dangdut pasti pakai tarompet ya. Mohon Yang keseluruhan sih khususnya hampir rata-ratanya Jawa Barat lah, hanya hampir rata-rata. Jawa Barat. Tah berarti dulu teh salaresna teh Mang Dapet teh dinu terjun dinu terompet teh dinu reak heula nya. Dinu pencak silat. Pencak silat. Teh pencak silat terus kana reaknya. Karena reak Nya dulu oge da reak mah teu ngangge terompet nya Mang Dapetnya. tenganggo. Ngan saprak aya Mang Dapet dinu reaknya basa itu teh janten kadiekeun dinu reak oge aya tarompetan hampir sadayana nya nama gitu tah gitu. Ai reak teh namina teh dog-dog lah amun ieu mah reognya reog lamun orang mengenal mah gitu akan khusus di Bandung Timur reak teh nya reak udah lumping gitu dog-dog udah lumping gitu. Tah gitu wargi sadayana dan kisah awal Mang Dapet dugikeun ka terjun dinu terompetna nya kitu kisahna teh cenah. Wargi janten bilih aya nu naros-naros deui ibaratkeun kumaha sih kisahna Mang Dapet nah ieu dibeber di dieu keun dibeunjeun kararasan kan sok seueur ari Mang Dapet guru ka saha kan gitu. Mohon. Kararasan abi mah otodidak gitu nya aya guru. Mung guru dangu jeung guru panggung gitu nya. Misalkan aya senior narompetan dangukeun gitu. Oh gitu mohon. Janten otodidaknya Mang Dapet Otodidak. Mohon. Tah telepat mah kasepuhan di Bandung Timur ya khususna geuningnya Mang Dapet aya ada kasepuhan tarompet oge. Seueur sih salaresna Seueur nya. Seueur. Salah sahijina tanapi sababaraha urang teh tiasa disebatkeun bae Mang Dapet. Biasa di Bandung Timur mah ayeuna teh kantun Mang Aa. Mang Aa di Manisi aya keneh teh. aya keneh. Oh aya keneh Mang Aa. Terus Mang Ade Lilis Ada di Cipadung Galidasnya. Cipadung Galidas. Mohon ada lilis. Nya almarhum Abah Uhi. Nah, mohon almarhum Mbah Uhi eta nu rada booming mah nya nu sering disebatkeun mah khususna pengrajin tarompet oge nya anjeunna nya. Oh, pengrajin Tarompet. cek asarna nu kaanggo ku abdi kitu nya diwal tarompet almarhum Abah Uhi kanggo dina dangdut. Janten si nada-nadana teh pas lah kitu nya. Pas kitu nya nincak nadana teh pas kitu nya. Nya heueun tah eta teh aya anu pengrajin nu booming di Bandung Timur khususna oge pelaku oge nya anjeunna pelaku senina oge pelaku seni tiup tarompet oge. Tiup tarompet kapungkur di nu reak senior nu narompetan reak teh kapungkur almarhum Mang Edeng Cibiru umanya Mang Edeng almarhum Mang Edeng Mang Aa nu reak terus almarhum Abah almarhum Mbah Uhi nya. Nah ieu salah sahiji damelan tarompetna damelan Mbah Uhi nya ieu teh. Ieu leres. Ieu tah kita ieu damelan Mbah Uhi ieu teh. Almarhum nya almarhum Mbah Uhi. Nah ieu Makana lamun misalkan kagungan tarompet buatan almarhum ya. mending kukut tong dijual. Oh gitu. Saur abdi mah. Mending kukutnya Kahijina kaanggo kaduana nya da teu aya deui gitu. Mohon. Teu aya deui. Atas taya deui damelna nya. Nya. Teu aya deui penerus. Si maestro tarompet kita almarhum Mbah Uhi. Kitu wargi sadayana janten bilih anu naroskeun Mang Dapet guruna ti saha nya tos dijelaskeun bahwa Mang Dapet mah otodidak kitu nya. Iya. Kan hikmahna tinu geubis tinu tangkal muncan. Indra pekana teh langkung nerap kitu nya termasuk di teu kaup ningali batur niup tarompet anapi naon langsung kaserap gitu nya. Iya. Nah, Kapungkur mah sedih ieu Mas Ekonya. Tepikeun ka pernah diejek abi ku barudak ngora sepantaran abi teh. Oh, cenah budak ngora kene kanu band, cenah pantasna lain kanu naon cenah tarompet. Da tarompet mah bagian aki-aki cenah. Mohon bener-bener gitu tetenya nya aya Da urang mah kan kieu nya di nu hate abi udag zaman tong poho seni sorangan kan gitu nya. Bener. Urang mah daripada nu ngejek 5 orang tapi nu ngadukung urang leuwih-leuwih ti eta gitu kan nya. Wah, mending ngembangkeun kesenian urang pribadi gitu nya. Urang memulai deui gitu. Nya alhamdulillah ayeuna teh anu tadina barudak ririungan teu pararuguh gitu nya. Nu sok tongkrong di sisi gang. Kopi mah dirarangkul. Nya dihijikeun wadah sok dialajar tarompet gitu.
Alhamdulillah ayeuna tos Maranggung mencar gitu. Aya komunitas napannya? Aya TTSJB. Nah, TTSJB cenah wargi, TTSJB teh naon cenah? Tukang tiup Sauyunan Jawa Barat. Nah, tukang tiup Sauyunan Jawa Barat bilih gitu ya khususnya di Bandung anu teh canterang ya Mang Dapetnya. Ibaratkan hoyong ngahiji cenah hoyong ngiringan sareng Mang Dapet ka naon TTSJB biasanya Bilih bade belajar ge insyaallah sanes belajarnya urang diajar babarengan. nah gitu. Da ari diajar mah kudu ka guru gitu nya. Mohon. Ari abi mah embung sih disebut guru. Jadi urang diajar babarengan lah. Nah, gitu cenah. Sok mangga tiasa langsung dongkap langsung we nya ka Bumina Mang Dapetnya tiasa langsung di mana Mang Dapet cenah eta teh? Di Kampung Cipadati, Desa Cinunuk, RT 3 RW hiji. Nah, eta Patokana pom bensin Sadang. masuk Masuk ojek ka Luhur. tah gitu. Wargi sadayana bilih anu hoyong diajar tanapi hoyong ngagabung sareng TTSJB tiasa dongkap ka alamat Terbuka lah. Jadi teu kudu diajar wae bilih bade ngopi hayu. tah gitu. Terbuka untuk umumnya. Aras. Ada yang ngariung bade naon tah aya salah sahiji pesan ti Mang Dapet cenah khususna anu kantos gaduh kagungan tarompet buatan Mbah Uhi cenah. Omat mending tong diical eta mah. Diical. Da soalna sesah deui nya Mang Dapet tah gitu. Sareng kalaresan bilih peryogi suling sareng lawong tiasa dongkap ka dieu ka bumi almarhum Mbah Uhi nya. Tah gitu. Biasa di mana itu di Cipadungnya itu. Cipadung di bawah SMP 4 Genep. Nah, di bawah SMP 4 Genep, kantor lungsur we kanap sakedik taroskeun we bumina almarhum Mbah Uhi nya teh pada tararangeun tah kitu sadayana. Mohon dah. Ajeng ieu teh Mang Dapet aya anu panginten ku abi teh rada ka guar oge kitu nya. Kan kasarna Mang Dapet teh seniman tarompet tapi masih berjiwa muda gitu Mang Dapet gitu nya. Tah gitu masih anom kene wargi sadayana tah gitu. Nah, kasarna mah nya tadi tos dijelaskeun daripada nongkrong teu pararuguh pangintennya mending diajar kieu tarompetan atanapi kumaha da. Ieu teh salah sahiji Minimal aya panyalur lah. Mohon salah sahiji seninya seni urang sadayana khususna Bandung atau Jawa Barat lah gitu nya. Anu udah dilestarikeun ku urang sadayana jeung dipupusti ku urang sanes dipigusti nya urang. Tapi terkadang sok aya beda paham anu batur nu terang mah kadang-kadang wah cenah mun sagala dipigusti. Lain dipigusti urang mah mupusti nya. Tah kitu mupusti sangkan lestari sampaikeun ka engke anak icu urang aya teh kitu. Non teh bilih ieu mah hoyong diajar atanapi kumaha teh langsung dongkap wae ka Mang Dapet gitu. Ajeng ieu teh salah sahiji bentuk seni tarompet teh tapi lamun ku urang bener-bener dipupusti sareng dijagi tidak menutup kemungkinan jadi kasarna mana jadi kehirupan oge jeung urang nya tah kitu dan teu setiap aya panggungan atanapi kumaha ge da malik deui ka urang nyalira nya eta teh nya nu intina mah kanggo barudak mara tong gengsi tong gengsi soalnya kan kebanyakan Bung Era jadi tukang tarompet mah Era jadi iya tenyahuan gitu nya engke geus bisa kumaha-kumaha nama gitu kan tah gitu lalawora tukang tarompet teh nama hese jomblo ge pinuh ya margi sadayana ibaratkeun hoyong manggil Mang Dapet ya ayeuna kadang-kadang sok aya kieu Mang Dapet cenah cenah Mang Dapet mah mahal lain mahalna nya Mang Dapetnya kieu upami anu nyebat gitu dijelaskeun teh eta teh wah tong nganggap Dapet cenah mahal mending sogrogeun jeung abi jelemaana gitu nya jadi abi mah kieu ya itu teh banyak sebenarnya mah nu bilang gitu teh nya laras mata kabi di luar dia banyak contohna tong sebatkeun nya ya tong wah cenah Dapet mah mahal kudu sapaket wae cenah kitu nya padahal mah henteu untuk kitu justru da urang we lain budak leutik kitu nya cek kasarna nu hajat teh aya nu maksakeun kan kitu nya aya nu kapaksa mela nu nyam injeum kira ku urang dihargakeun ayeuna dibalik eta urang teh mikir deui mun ku urang dihargakeun aya bahan batur teh karapok karek nitah urang teh ambung anjing mahal tah gitu kan nya nyata gitu jantan klarifikasi ya Mang Dapet bilih gitu ya memastikan aya nu cariosan siga gitu sanes gitu salarsna mah da ari tos aya job sareng nu sanes makan kadang bingung nya terus sok aya kieu abung ayeuna mah kana dangdut embung kana reak cenah kan gitu sok aya nya lain embung kana reak justru sebenarnya mah bete di nu dangdut ge abi sok mikir kieu ya anjing irahannya urang teh bisa narompetan reak deui kan gitu
Makanya ku abi kan sempat kamari-kamari kanu reak deui gitu nya. Soalnya waktu teu pake trok kan jadwal. Aya spare kosong. Kebenaran reak orang ka abi kebenaran abi kosong gitu. Nah gitu. Janten sanes aya pulah pilih Mang David Nya. oge sanes pulah pilih di nujob. Tapi kalaresan aya nu warang emang tos eusi gitu Nya. kan gitu. Ayeuna mun abi nolak nu soream mah noreak tira teuing da sidik urang purwadaksina ti dinya mimitina kan. Moal pohonya Nya. kana produksi urang tah kitu. Tah kitu bari sadana ieu alhamdulillah seueur pisan nu kaguar. Kasarna mah carios Mang Dapet, kisah Mang Dapet, kisah Mang Dapet ayeuna bilih aya selentingan anu teu paruguh tentang Mang Dapet ayeuna diguari dari sadaya. Mending japri we ka abdi bilih aya nu Gitu. nyarios itu ieu itu ieu. Tah gitu wargi. Tong ngadagukeun baturnya. Onya Mang Dapet ieu teh kalaresannya bilih aya nu teu terang profilna Bauhi nya. Urang tiasa ditampilkeun oge di dieu nya. Leres. Aya kalaresan anjeunna teh tos diliput ku majalahnya dulunya. Leres. Salah sahiji majalah Sunda. Majalah. Ayeuna mun diguar misalkan ku abdi diguar bilih aya kalepatan. Mohon Bara. Mending ke langsung we baca ku nyalira. Mohon artikelna ke di up di dia ditaikeun di nu video ieu gitu. Sekarang kayak aya nanti biodata Mang Dapet oge aya kayak orang di up oge di dia orang ditaikeun panginten tiasa dianaos sadayana sareng diibaratkeun ieu mah Mang Dapet bilih gitu nya. Abi cenah hoyong nanggap dangdut atanapi nanggap kudarengong nanggap rek tapi hoyong ditarompetan ku Mang Dapet Tiasa. tah tiasa dihubungi ka mana tah Tiasa dihubungi nya tiasa kana YouTube ieu. mohon tiasa ke abdi tiasa komen di abdi tiasa oge langsung ditelepon ke Mang Dapetna sabaraha can pangitan Mang Dapet nomorna Mang Dapet bilih aya nu bade ngontak ka Mang Dapet Oh, langsung sebatkeun ya. sebatkeun we ke abdi ditambah 088 genep 55 018 2 genep 4. nah gitu wargi mangga eta langsung ka Mang Dapet tanpa perantara Tadi dipotong non, tadi dipotong pajak. sareng teh dipotong manajer sama langsung ka Mang Dapet gitu wargi mohon tah ku kituna panginten topik bahasan ieu mencakup keseluruhan pangintennya tadi Ya, mencakup keseluruhan. di awal Mang Dapet pertama tiasa narompet satu acan tiasa narompet terus diguar di dia tinu gebisna dugikeun ka Indra non penangkapan langkung peka nya tidinya dugikeun ka ayeuna narompetan ya alhamdulillah terus dikenal lah di dunia tarompet mah terus aya nu bireuk deui Nya. saha nu teu terang Mang Dapet gitu tah ieu seorang maestro muda ayeuna pangitannya saantos nu sanesna saperti sesepuh nu sanesna sadi teh sawe Mang Dapet abi hilap deui Mang AA, Mang AA Mang Ade Lilis, Mang Ade Lilis almarhum Abah. almarhum Abah Uhi Oke aya almarhum Bah Edeng. almarhum Mbah Edeng nah ayeuna panginten anu langkung ka jontarana panginten sareng Mang Dapet ieu panarasna tah kitu panginten sakedik seueurna cariosan abdi sareng Mang Dapet ya dina podcastna sareng Mang Dapet ya panginten dicekapkeun heula sakitu panginten ieu mah manawi aya kata-kata mutiara atanapi kesan-kesan kangge anak-anak muda ayeuna pangintennya tapi da sepuh ge teu nanaon ai hoyong mah gitu cak Mang Dapet manawi aya kata-katana Pokona mah khususna keseniman Sunda Sadayana nya. Jadi kata-kata mutiara ti abdi mah heulakeun karya ulah waka gaya eta. Eta bener pisan heulakeun karya wargi ulah waka gaya tah kitu bener eta teh teras urang dinu ngamumule budaya Sunda ieu mah paralun deui kangge sadayana khususnya sok aya pake trok we di dieu ye Mang Dapet jadi urang sadayana teh ngamumule budaya Sunda teh urang mah mau pusti sanes mi Gusti gitu jantan kunaon dipusti supaya lestari bisa kealaman ku anak incu urang sadayana ayeuna budaya urang rek sahade nu ngabanggakeunana nah kadinya pangintennya Mang Dapet tapi terkadang sok aya beda paham nah tapi nya tos dijelaskeun sapertos siga kieu mah piraku teuing kitu nya Mang Dapet kitu panginten Mang Dapet panginten sakitu wae ti abdi ti Mang Dapet oge panginten eta tambihan
cekap Oh cekap nuhun. Panginten sakitu wae ti abdi ti Cikoat Tribon. Panginten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penak deui di video berikutna urang ngaguar kapayuna seniman-seniman nu aya di Bandung, khususnya Bandung Timur. Assalamualaikum.